Bibit acena, bibit kadu, bibit pete, jeruk ayah, bibit nangka, bibit lengkeng, bara ribit, bibit, bibit, bibit ah, yuk, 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 bibit, bibit, bibit. Ang, periuki bibit naon menawi ang? Bibit kadu ayah ang? Sur, salai pisan ayah bawor, ayah musangking, ayah kaduri hitam ayah. Wah, bohong. Asli seur tuh. Penyandakan sih. Siap, siap, siap. Oh, bawor kaki tiga. Wih, mantap ya, bawor mas. Bawor nu badag da. Oh, nu badag. Sabar itu. Tongos 200. Mahal-mahal pisan atuh. Pan ieu mah nu kaki tiga nang tuh. Suku nage tilu ang. Aku 200 Kang, 300 meureun sing kalip atuh jeung batur teh. Atuh biasa ang. Walau kakak pasikeun 300 mah. Pan ieu abi 200 paling yang. Oh, ya sebentar ini maksudnya alpukat. Seor, alpukat, seor. Ayah, alpukat, non teh, mantega. Seor, pokoknya rupiah. Apa yang gimana, naon? Bibit naon? Bibit kadu, ah. Kadu naon? Iya kan? Bawor, bawor. Bawor, masalah. Pria gimana sebenarnya hiji? Pria gimana mah 700. 700. Hiji merah gila. Jadi pria gimana sebenarnya hiji, akang teh? 700, mu. Hiji merah gila, iya mah. Tanusan next day, itu tak alpukat, pokoknya itu. Dibawa lagi nah. Oh, hiji beh lah tenan naon ieu mah apukat. Apukatna bade sabaraha hiji? Hiji sabarahaan. Ieu teh pangos 50 we kana. Ya 50 lah apukat mah. Ieu tadi. Biasa dikirangan lah lamun misalkan meser seurangnya mah. Aya tapi. Aya seueur tuh apukat mah. Sabaraha hiji eta? Aya loba. Emang lur. Oh. Tos apukat 2. Per apukatna seurangna mah jang 5 hektar dengan buah we heula. Jeruk-jeruk ah, jeruk. Jeruk aya, jeruk aya. Aya, aya. Jeruk ayah jeruk Bali ayah kalau pipiran bumi kan ayah 7 hektar setengah jadilah periogi 2 siki baby. Siap mohon 300 kena puluhan kayak duit mana yuk hilang ya ate gak duit duit itu gak dua atuh nah ate emang banyak tuh ate emang habis kan tayang artosan di mana ate emang itu kan tetes siap artos nang kumahi buku tadi nama ayah itu teh mau dibalanjakan meren. Terus kumaha ieu? Kumaha ieu eta diturun-turun kan dia? Ya wayahna heula atuh enjing ka dia deui. Enjing ka dia deui besok kayaknya besok ta 360-an. Mun teu dianjuk heula atuh. Tah teu diul. Moal bener teh. Moal bener dianjuk mah. Sanguna sami anjuk-anjuk bae lah. Panas aing ngomong kacablak kana ngaler ngidul. Mun mendi lah gawekeun. Gawekeun. Yeuk geus atuh yeuk. Uyuk dianjuk besok ka besok. Moal moal terus moal bener besok atuh. Moal. Hei, besok wae. Aduh. Mang, mang. Sok siap di bawah, mang. Mual, mual, mual. Awas. Mual, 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 mual. Mang, mang. Kali aduh, kalahkan ninggalkan, Mang Nur. Wah, ajik, Mang Nur kalahkan ninggalkan. Wah. Bisa mau balap aneh. Ayo, aku mau jalan. Mang, hilang. Tinggalkan, ayo. Mang. Mang. Anjay. Alhamdulillah, hirobil alamin. Kadang menang sapu ya, tentu jual kapul. Tinggal diup, nulis, jual, menang bati. Iji, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nah, setelah itu. Alhamdulillah, rezeki anak soleh. Ayo rezeki mau makan mana? Itu kudu diudag-udag. Ayang. Cager. Cager, Mang Budak, di mana Mang Budak? Di mana? Ya, Pli. Urang teh nanya ka maneh. Cik jawab atuh pan. Pli, cager. Urang mah atuh alhamdulillah. Aing teh nanya, aing teh nanya deui. Hah? Cager, alhamdulillah Mang Budak di mana? Pan tadi teh nanya. Nanya. Nanya, geus ditanya, geus ditembalan. Mang Budak cager, geus di mana? Oh. Ya, ya, di urang mah sebagai bebaturan. Cing sabatkeun geus manggeus pi. Da kumaha deui tu da aing geus eueuh mah kumaha? Sugan we aing meunang leuwih eta. Keun geus manggeus. Naon anu eueuh? Hah? Naon anu eueuh? Ih. Wah disesali pi. Aji, mungkin tengah di. Mata kitu ge eta lain milik rezeki maneh. Nah, ngomong naon ieu ngomong ka mana, nah jawab ka mana anjing. Cing sabar, Pi. Keun ayeuna, maneh ayeuna nu beuweuh, kapal nu sabaraton beuweuh.
dibeukeun teh berarti eta lain kapol ente, lain milik ente. Aing mah teu ngabahas kana kapol, ujug-ujug kana kapol. Hah? Ih. Si aya naon bebawe? Aku mah ngajelaskeun ana aing nu kieu. Hah? Capek aing ngajelaskeun ana jeung nu kieu mah. Batak mana sih lebihnya kami pemajikan. Logis pogo nyai mau ke pemajikan teh nyai mah tuh udah bejaan kena nyai mah. Astagfirullahaladzim tipis ya. Motong hayang cundang candung tipis. Karena nyandung. Pesan wek nyandung. Gus aja mah hiji. Meningkan alusan hiji eta. Aya 10 anu kiaing stres unggal poe aing. 17 wi aing. Anjing. Ayeuna mah atuh. Anjing. Ah kajebak terang aing anjing. Manehna nu panas. Anjing. Aing balik lah. Kalau ka beki liar aing balik anjing. Li, wah mane mah aing kudu ka mantri, Li, oi. Anjing bener euy bener oge nyata si Kipi bergering panas teh. Bener aing karunya oge ka si Kipi euy. Stres ini karunya anjay.